kita penyakit. Yang membuat orang penyakit itu adalah apa? Tidak ada 3 hormon ini dan kelebihan di dalam makannya. Begitu, eta kuncina. Jadi lamun asam urat tong nyalahkeun kacang karunya. Nya kacang dipitnah wae lila-lila kacang panjang monokan. Da ku ibu dipitnah wae tah cenah ngadaharan kacang cenah kitunya. Apa hubungannya ya? Kenapa? Karena emang tidak seperti hormon ini diaktifkan dan Rasulullah melakukan itu. Beliau selalu mempola 3 hormon ini dan itu dimuat di dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Selalu beliau itu 1 jiwanya lapang, 2 beliau selalu nyaman, yang ketiga beliau selalu semangat dan optimis. Maka hidup beliau kaakhirnakeun teh bagja we nabi mah eta nu paling pokok. Tos sakitu heula. Oke lah, kalem we heula. Rada ngoprot teh. Mohon. Sok sakali. Kali deui ye, sakadik deui nya ye. Ibu-ibu kakuping kapal itu kadangu. Ya, begini. Kalau kita lagi piknik ke kebun binatang, kade ulah monyet anu bagja teh kudu urang. Ieu mah tibalik ongkoh urang nu piknik ari monyet anu bahagia. Ari monyet acolok-acolokan gitu kayak ari urang ngejajal medud we. Lain. Kita yang harus bahagia. Biarkan monyet dan ular dia itu ataupun apa, dia melakukan sesuatu dengan kapasitasnya. Ieu mah aneh ari monyet bahagia ari urang rudet. Ini tidak seimbang hidup seperti itu. Kalau ibu piknik rekreasi itu artinya healing. Healing teh eta bahagia. Lepaskan jiwa-jiwa yang rudet. Ieu mah healing paseha jeung salaki geus sobat. Nya. Pangandaran paseha arbot asin jeung salaki. Nya ongko ka Pangandaran terek bungah di ditu rek bahagia. Ngadon rudet di ditu palebut asin. Dina beus nguluwut teh kieu. Mah kunaon nguluwut wae? Ya seuseheun cenah jeung loba jeung asieun sieun teu mahi ongko healing teh kumaha? Sok tibaralik urang mah. Ya, healing itu dia bebaskan pikiran apapun. Ibu bapak datang ke tempat ini adalah proses. Ketika ditanya, Ustad, ari Ustad cara katingali healing cenah ngan ngaji jeung ngaji we. Saya jawab, saya bertemu dengan jamaah itu healing saya. Pepeurieun mah naon? Papangih jeung monyet tara atuh jeung jamaah-jamaah. Sumuhun. Dah hese papangih di kebun binatang mah atuh geus nih. Karena saya bikin setiap pertemuan pengajian itu healing bagi saya, melepaskan jiwa-jiwa dan saya bahagia karena apa? Karena sudah didoakan oleh jamaah-jamaah yang bertemu. Ibu gengke teh kadoakeun deui ku sim kuring nya. Sok cing sarehat, panjang yuswa, husnul khotimah. Eta teh doa teh balik deui ka ustad kabehanana. Nya. Kan aya doana gitu kan sik Rasul, siapa yang berdoa untuk orang lain diaminkan oleh orang itu maka doa itu kembali kepada kita yang dia itu mendoakan orang tersebut. Yang pertama, bagaimana agar terjadi nilai hidup kita positif sehingga nanti memunculkan progres nu tadi, nu tilu teh Bu. Dopamin, kemudian serotonin, kemudian endorfin. Yang pertama adalah 1, integritas. Hidup harus memiliki integriti. Apa? Bersatunya perkataan dan perbuatan. Kieu diajarna gampilnya ngarah teh setting mulih ka bumi. Ya. Ulah-ulang-ulang keur mah di dieu ngahulang. Gini Bu, ini gini ya. Kalau perut lapar, tidak mencuri, itu integriti namanya. Orang yang kelaparan tidak mencuri itu sudah sedekah. Karena bagi yang kelaparan mencuri itu mudah begitu aja. Tapi kenapa dia tahan untuk tidak mencuri? Karena saya memiliki integritas di hadapan Allah. Begitu. Kalau ada lampu merah, teu aya mobil, calik we urang teh, teu maju. Naon sababna? Cenah da eueuh mobil anu ngalaju ka ditu, meungpeungkeun bae meungpeung eueuh mobil nu lain cenah. Maju we. Orang yang berintegritas, dia tidak akan melaju. Kenapa? Calik we dina mobil dina motor nyage eta teh Bu can beureum, tapi kalau itu bukan hak kita jangan. Itu namanya integriti. Orang yang seperti ini bahagia coba. Ada lampu merah, kusabab mobil tidur urang ngelaju, saya yakin deg-degan besok. Deg-deg sieun aya mobil ngadadak we.
Kemudian sieun aya CCTV we engke kapangi. Itu kenapa? Karena dia sudah melanggar integritas. Otomatis orang yang melanggar integritasnya itu akan mengurangi kebahagiaan hidupnya. Ya. Artinya perkataan dan perbuatan harus sama. Kabura maktan indallahi antakulu ma la taf'alun. Apa yang Anda sampaikan tidak sesuai dengan apa yang Anda lakukan, bakal gangguan jiwa. Leres. Nerangkeun sodakoh tapi tara sodakoh, anger we ngaganggu kana pikiranan. Nerangkeun ibunya ya, salat tahajud, bari manehna hudang kaberangan wae, moal bisa. Di sini akan terjadi psikologis reselpa, dia akan terjadi bentrok psikologis. Kenapa? Karena apa yang dia sampaikan bentrok jeung jeronya. Moal nikmat, moal nu kieu mah moal bahagia, hirup nu kitu mah. Anda omongkan, Anda lakukan. Itulah yang disebut dengan integritas. Punten Bu, raos teu? Ya, upami kitu leres Bu, raosnya. Ya, enak begitu ya. Saya ketemu kemarin dengan orang, Ustadz, pilarian deui cenah dua, Mbak, atau dua apa? Dua tumbuhan yang sekarang sudah mulai hilang. Satu ganyol, yang kedua adalah apa? Yang kedua adalah talus ateul. Saya tanya. Dia ahli herbal ya. Dia profesor herbal ya. Kemudian ngobrol dengan saya. Prof, ini katanya apa? Ganyol jeung talus ateul kanggo naon? Ini tidak pernah katanya ditemukan. Kenapa? Nanti dua tanaman itu akan dicari nanti. Kenapa? Karena ternyata ibu lamun jami sok nuangan ganyol eta teh moal kena asam lambung. Dia akan bagus lambungnya. Dia akan bagus kuat ibu ya ininya apa pencernaannya. Saya baru tahu karena dia meliti. Kemudian talas buat apa? Dia jawab buat apa? Katanya talas itu buat menguatkan jantung. Dugikeun ka kitu. Dan dia sampaikan, kenapa Prof sampaikan pada saya? Kenapa? Padahal itu kan ilmunya luar, ilmu ini kan mahal bagi saya. Seorang herbalis yang integritas tinggi, tidak boleh saya menentang. Kalau ini bermanfaat buat kalian, silahkan. Itu bagusnya Bu. Jadi diomongkan, we nyage penakna jeung jalmi nu biasa, tapi dia ngomong, engke bakal dipilarian ganyo jeung talus, sabab eta teh sudah bakal jadi obat. Ayeuna tos jarang talus ateul jeung ganyo tos daya. Ya, itu sudah jarang. Begitu. Ah kena tong di pikiran di dia atuh engke deui. Ngadon recet kieu. Engke deui mikiranana. Kayak mikiran ganyol mah di bumi. Ya, entong di dia. Begitu. Dua, beliau ngomong begini. Ini integritas enggak Bu? Ini integritas ya. Ini salah satu contoh. Antara perkataan dan perbuatan dia tidak teratur, dia berbeda. Ustadz, nanti katanya tahun-tahun ke depan bakal loba jalmi anu nyari tuur. Saur si kuring teh. Naon sing teh, Prof? Dati ayeuna ge nu nyeri tuur mah geus loba sing teh. Nanti akan seperti itu katanya. Kenapa? Ini akibat apa? Karena jumlah manusia banyak. Pergerakan manusia tanpa terkontrol sumsumnya katanya. Dia akan begini. Makanya nanti bakal banyak orang-orang yang nyeri tuur. Itu biasanya siapa? Ibu-ibu. Oh. Lalu saya tanya, ini 2018 Bu. Ini saya tanya, Prof, ayah cing teh kumaha? Nanti Ustadz akan dicari bahwa ternyata daun cengkeh itu nanti bakal jadi obat karena itu akan meringankan sakit-sakit di saraf-saraf ototnya. Oh, eta. Nya. Tah janten kitu Bu. Ari jalmi mah nu ikhlas dibejakeun we ilmu teh. Nya, teu disumput-sumput. Ibu ari eta resep eta naon meuni raos moal dibeja-beja mahal. Ibu mah sakolana ge ieu teh cenah awis moal diwartos-wartos. Jung we cenah hoyong ilmu ieu mah. Tu di ditu sakolana ge wartosan we Bu da moal kahilangan rezeki moal. Ibu walaupun nanti dagang yang sama tidak akan kehilangan rezeki dan tidak akan pahili rezekinya. Cuman kita seringkali dibentrokkan psikologis kita. Wartoskeun we. Maaf Ibu Bapak, sampai saat ini saya ambil kemudian ilmunya. Saya bikin uap cengkeh dari dia. Akhirnya teh dianggo kanggo ngabalur nu itu. Itu ya. Siapa? Saya rekomendasikan. Yang bikinnya siapa? PC di Bale Endah.
Ya, iya, Ustaz Iman itu dia bikin itu. Kenapa? Bikin semua karena ilmunya sudah ada. Kusim kuning dilempar-lemparkeun we. Ya, begitu, Bu. Jadi ulah disumputkeun ilmu mah. Ya, ulah lebar. Kartos hiji deui atunya ya ngarah gamping. Hiji deui nya. Ayeuna kapenaknya tinggal panyakit lain pindah tapi nular. Tuh tinggal mun panyakit pindah kana enog gampil keur naon aya sekolah kedokteran sakitu we. Panyawa pindah kana enog, pindah kana sapi, Bu, pindah kana domba, pindah kana kalapa. Atuh keur naon aya fakultas kedokteran geus daragang enog. Ya. Daragang enog jeung kalapa bawa burung payu. Tapi ternyata dibongkar. Untuk apa membongkar? Karena orang ini sudah tidak integritasnya sudah tidak ada. Akhirnya apa? Hiji waktu orang yang sudah kehilangan nomor ini dia akan dibongkar sendiri oleh siapa? Oleh temannya. Mata kurang ge sami tah. Sok gitu. Kabongkar ayeuna kan penyakit mah teu ngalih, nular panyawat mah. Akhirnya kapenak ieu. Mulai sekarang Allah kasih sesuatu yang luar biasa. Ya. Yang kedua, disiplin. Kalau hidup ingin bahagia, kalau ingin seimbang, disiplin, yaitu taat, patuh terhadap aturan. Begitu. Ummu Salamah pernah ngobrol dengan Abu Salamah. Dia suami istri, Bu ya. Ummu Salamah ngomong begini, "Wahai suamiku, nanti kita bikin perjanjian. Kalau nanti meninggal salah satu dari kita, maka kita bikin perjanjian, jangan menikah kembali. Kalau saya meninggal lebih dulu, kamu jangan menikah. Kemudian kalau kamu meninggal lebih dulu, saya pun tidak akan menikah." Itu perjanjian Ummu Salamah dengan Abu Salamah. Akhirnya Abu Salamah ngomong begini, Bu, kepada Ummu Salamah istrinya, "Kamu akan taat pada saya akan taat kepada suami saya." Lalu kata Ummu Salamah, "Kamu kemudian hilangkan perjanjian itu. Saya akan berdoa kepada Allah. Kalau seandainya saya lebih dulu meninggal dunia, semoga engkau mendapatkan yang lebih baik dari saya." Itulah riwayatnya. Makanya begitu Abu Salamah dia meninggal dunia, dia meninggal pada saat perang, lalu kemudian Ummu Salamah menjadi seorang janda. Maka setelah beres masa iddah, Ummu Salamah ditikah oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena awalnya dia berjanji kepada suaminya agar tidak menikah setelah meninggal. Cek Abu Salamah, kalau kamu ingin taat, jangan. Sok urang udar dewe janji ieu teh. Naon? Ulah nyomong kitu. Komo ti ayeuna keneh. Tong nyarios kitu ibu entong. Tah aya ieu dongengna ieu, aya riwayatna. Abu Salamah jeung Ummu Salamah. Kalau Ummu Salamah kemudian tidak apa, dia itu kemudian masih memegang perjanjian itu dengan suaminya, Ummu Salamah tidak akan ditikah oleh Rasulullah. Karena dia ataupun kenapa? Dia disiplin dia dengan janji itu. Kenapa? Karena begitu. Kata Ummu Salamah, kalau Anda taat silakan kepadaku. Beres, Bu. Matak urang ge ulah kitu nya. Pak kadenya ulah kawin deui cenah. Lamun mamah maot. Bisi naon mama? Bisi ngajung jurigan gitu. Naon ari ibunya jarita kitu kumaha engke we atuh. Bapak kitu kenging ka ibu kitu. Kade cenah lamun bapak maotnya, kade ulah jeung sasaha cenah kitu. Nah jadi kieu itu hirup teh orang ini tidak akan bahagia, Bu. Orang ini tidak bahagia. Biarkan aja, linier aja, alami, sesuai dengan kehendak Allah. Itu kan enak, begitu. Ya, itu nomor 2. Pan anu kieu geuningan. Pak cenah kumaha mun bapak maot, tuh salakina aya keneh. Geus diomong-omong we haben geura. Kumaha lamun bapak maot cenah. Aku mah atunya na kuburkeun we atuh maot mah. Mun cenah teu kabayang cenah. Bunda teh kalau ayah meninggal nanti begini geus dipikiran salakina aya geura. Lila unggah poe diomongkeun maot we salakina teh. Atuh dah diomong-omong wae atuh. Ya. Kenapa? Karena kuncinya adalah itu. Ibu taat, disiplin itu bagus sekali. Nikmat ke sini. Tetapi yang tidak boleh perfeksionis dan overthinking. Adek, tidur jam 9 ya. Budak kudu sare jam 8. Geus jam 8 teh, adek cepat tidur. Bunda saya belum ngantuk. Gewat gerak sare, dordar. Sampai jam 3 teh sarare. Nah, atuh ari ibu.
Ini asa riweuh, nya satunuhna we atuh Syarif. Daripada nanti harus jam segini ya. Kalau nggak jam sini begini-begini, kan eta teh capek karena otak. Udah kan cek Nabi ge, tidurlah pada waktu ngantuk, makanlah pada waktu lapar. Beres. Enteng hirup mah kitu we. Jangan makan sebelum tidur karena nanti akan ada penyakit-penyakit begini. Kata Rasulullah, jangan tidur kalau perut kosong. Rek milih nu mana? So, kantun milih we, ayeuna mah kitu. Kalau makan sebelum tidur akan ada penyakit ini, penyakit ini, penyakit ini. Bari cantang tuh penyakit nage aya. Tapi kata Nabi sudah jelas, jangan tidur dalam keadaan perut kosong. Kenapa? Wataharrukun nafas. Orang yang tidur perut kosong akan terganggu jiwanya. Lalawora. Ari ibunya tong boro-boro kulem salat wae teu meunang kosong, ari lain puasa mah. Kan apabila engkau disodorkan makanan dan datang waktu sholat, kata Nabi, sholat dulu. Apabila ngantuk, tidur dulu. Artinya tidak boleh ada gangguan jiwa. Tidak boleh. Bu, lamun urang bade tua, bade bobo, patuangan kosong, perut kita kosong. Itu nafsunya luar biasa. Ngadenge beurit ge asa mitek-tek. Nya, ngadangu beurit di luhur di para asa tukang mitek-tek atuh teh. Nah, nafsu we eta mah. Karena apa? Karena itu. Ya, paham ya? Tak eta. Jadi yang kedua itu, kemudian yang ketiga ada tujuan yang jelas, punya visi. Kenapa? Karena di otak kita ada namanya lipostat yang mengatur manusia punya tujuan. Hebatnya lipostat ini di otak mengatur semua sistem hidup kita, Bu. Dan itu sudah Allah simpan dalam otak kita. Contoh, kalau ibu lapar dari mulai sahur dan tidak niat saum, jam 7 beda besok. Asam lambung naik. Jol rei ka dieu titinggalian asa kararoning ningali ustad ge jol poek we. Ya iya, karena tidak niat saum. Dari pagi tadi berangkat ke sini pengajian, kosong patuangan, tapi otak tidak mengatur untuk puasa. Puasa Senin Kemis. Ini akan bermasalah. Ini akan bermasalah. Tapi ketika nanti berangkat dari rumah, lalu tidak ada kosong perut, lalu begini, bari puasa we ngaji teh. Alhamdulillah bubar lohor jol asar weh. Saya yakin asam lambung turun selama 13-14 jam. Karena lipostat mengatur tujuan dan niat seseorang. Itu hebatnya, Bu. Di otak kita sudah diatur seperti itu. Makanya kata Rasulullah, "Paman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, wa man kanat hijratuhu ila imra'atin yankihuha." Niat hijrah ingin perempuan dapat. Niat hijrah untuk dapat kaya. Kenapa? Karena niat itu dipengaruhi oleh lipostat di otak kita. Sok ibu bapak, laras iya bang, lamun ngaji niatna naon bakal beunang sakitu. Kumaha niat? Ta eta kudu jelas teh. Da teh ngatur kana ieu. Ari atasna pangaosan di pasihan konsumsi teu. Lolan we ngajina teh. Nya. Loleh kitu. Teu aya Bu dinten ayeuna mah teh aya konsumsi. Asna moal jadi balik kok. Ya. Tapi begitu ayeuna mah aya alhamdulillah cenah di pasihan snack rek ngaji beunang snackna sakitu we da enteng atuh. Enteng niat mah tah eta. Kita berada dimanapun niatnya apa? Saya yakin kalau niat kita beribadah di tempat manapun itu akan dimudahkan oleh Allah. Itu akan dimudahkan oleh Allah. Sok ibu-ibu mun ngaos nyarana kantong. Sok keur naon ieu? Da aya niat masing-masing ieu teh. Da bapak-bapak mah pangajian tara marawa kantong. Sok ibu-ibu mah hampir sadayana nyarana kantong, sakapeung tempat teh heurin ku kantong. Nya ari ari urang geura, urang segede kieu kantongna badag geura. Duaaneun jelema. Nah, saya tanya, "Bu buat apa?" Ustaz kanggo catatan we ieu mah cenah. Kanggo catatan ieu mah bilih aya nanaon. Tapi survei membuktikan 60% ibu-ibu bawa kantong pengajian bisi aya konsumsi leuwih. Sanes di dieu. Sanes di dieu mah teu pati beda. Ya, insya Allah itu. Ya, karena apa? Karena kita punya itu. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa." Matak bersihkeun heula niat di mana wae ge. Insya Allah besok. Bareres buku Allah. Nya diberesan naon ge. Tah kitu. Jadi nikah mah kumaha niat. Nah bet loba masalah wae bisi salah niat. Kahartos.
Ustad alhamdulillah abdi mata rapasea jeung pun lanceuk teh alhamdulillah atuh ibu tos sabaraha tahun rumah tangga 48 tahun abdi mata rapasea. Nah abdi tiasa kitu mun da pun lanceuk torek abdi torek aju puguh eta rorek duanana moal lain teu fasea teh kadenge. Ya begitu alhamdulillah tah eta mata rumah tangga jeung nu torek moal pasea mesin dijelebetan ge gede amak anger we moal kadenge. Nah gitu. Jadi saya kira niat itu akan berpengaruh secara luar biasa sekali. Ya, itu nomor 3. Nomor 4. Ya, nomor 4. Antusiasme. Antusiasme itu artinya antara amal dan pikiran itu positif bareng. Nah, bareng. Kenapa? Karena amal positif, pikiran negatif mau rawas kita coba. Ya iya. Tuang asin pikiran anak gepuk mah ngeunah moal. Nya, geus mending sarwakeun we, ieu teh keur dahar asin, ngarah ngeunah kana hate. Ya Allah, mudah-mudahan we asa gepuk asin teh moal ngadon bentrok. Nya ka urangna ngadon beban mental. Sudah, begitu kita makan nog asin, maka terimalah nog asin itu sesuai kadarnya. Nikmat itu begitu, Bu. Ya, Ustaz Abdul Rahman menulis di bukunya sangat simpel tulisannya. Nikmat makan itu apabila orang itu makan asin, rasa asin. Eta. Muhun. Mata kelamun anu tuang ti kotok asa coklat pasti gangguan jiwa. Nya kan keur bobogohan gangguan jiwa tuh. Ah pokoknya enak ini. Deh ini gimana ti kotok asa coklat ini kan gangguan. Ya. Enggak bisa. Orang yang antusiasme adalah amal dengan pikirannya itu seimbang karena dia punya pikiran punya hal-hal yang positif. Diriung kuno jalmi-jalmi positif. Eta teh sae Bu. Nah, itu buat antusias. Makanya betul kan Nabi mengatakan orang sakit tidak boleh ditinggalkan. Orang sakit kedah dilongokan. Matak jalmi nu teu damang dikantunkeun bakal antibodina turun. Karena amal dan pikiran dia itu dibombardir dengan dirinya. Dia itu lemah. Makanya rata-rata yang diisolasi. Begitu. Dan nyut-nyet kadieu atuh diisolasi. Lalawora. Begitu dilongo ku urang sumringa. Alhamdulillah gitu ya. Teh yang dilayat. Ngahuleng kieu sok kabayang. Keun wios diterangkeun geus beres Covid-na ge. Mohon datos beres ayeuna sok. Nah, matak teu naon eman rangkeun ge. Da kamari mah kaalaman atuh ku ibu sadayana. Sangu wae digantungkeun dina pager. Aslina acuk geranya dikareuman ku cai uyah ge sok. Naon hubunganana? Da ieu atuh tah. Jadi ada sesuatu yang orang itu menjadi tidak antusias untuk dia sembuh, untuk dia sehat. Karena apa? Karena dia tidak ada energi di sekelilingnya yang membantu dirinya untuk hidup semangat. Udah nggak ada. Ya. Punten Pak, bunya, ya simkuring nerangkeun kieu teh. Sabab dilongokan rata-rata. Ustad, mun lebat maghrib teh, senasieun maot keung kitu rata-rata. Keung. Naon margina datos leungit ieu. Teu bahagia. Nya, ayeuna begitu beres gini kan jara raja gue ayeuna. Dan nu maot mah aya wae, tapi nah teu kadenge rame. Da eta, tos teu kareueung deui ayeuna. Ya. Kamari mah pan aya nu batuk ya deg-degan urang. Alah sia batuk jeung ngilu ngaji. Eta nu batuk ulah ngaji geura. Ibu senang tong ngiring ngaos batuk mah mun dah hayang ngaji atuh pepeuriheun nu teu batuk teu ngaji. Eta teh gitu. Salakina eungap dicarekan. Bapak tong eungap ayeuna cenah engke da hayang eungap ayeuna atuh cenah. Coba grabu eta jalmi. Atuh da leungit sadayana, kemampuan dirinya itu hilang. Betul hadirin Bapak-bapak ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini dimanapun berada, ini membuat hidup akan seimbang dan dia akan mengumpulkan hormon-hormon yang tadi, yaitu apa? Seringlah dia bergaul. Enak sekali. Yang kelima, menjaga fokus. Nah ini, apa? Orang yang dia itu tidak menjaga fokus, biasanya tidak bahagia. Kalau ada satu pintu yang tidak terbuka oleh Allah, maka cari pintu yang lain. Jalmi mah kitu we. Lamun aya masalah teu beres ku cara ieu, cari dengan cara yang lain. Agar beres masalah itu.
Pak Ustad, ieu pun anak cenah tos ka ditu ka dieu. Abdi teh tos capek ieu teh cenah budak teh. Nah kunaon ibu? Duh ka ieu teh cenah budak teh. Kantos dicanda ka hiji ustad cenah saurna teh kaasupan setan. Cing atuh urang pariksa ka dieu, urang kalina teh. Ku si muring diparios patuanganana teh nya. Oh, nya we. Leres kaasupan setan, di jerona teh seblak setan. Satu budak nya kitu we dahareun seblak setan tahu jurig nya ngaran ayeuna mah tingali barudak ayeuna mah resepen nu ka ditu teh mih genderuwo nu kalah itu mah teh rek pabeulitnya nyarek teu asupan setan kumaha atuh ya. Lalu dia ngobrol, Ustad pun anak teh kumaha cenah ieu teh nya tos 8 sakola abdi teh dicanda ka ditu ka ditu teh budak teh ngan kieu we bader wae. Emot sim kuring lamun budak teu soleh-soleh eta teh aya 4 hal anu budak teh teu soleh wae aya 4 eta teh lamun nu 4 leungit moal soleh-soleh budak naon nu 4 eta teh ke deui we diterangkeunana sumuhun tos beda judul ayeuna mah sumuhun beda judul nya mun taroskeun ka Tasqil PP terus beda judul engke dewe eta mah judul nu lain bajinya di mana we eta mah penakna ya da emut keneh di dia eta emut keneh pun guru nyobat kitu kasihna ka eta lamun budak baong wae teh aya 4 kitu nah pa eta lah upami ibu hiji belah dia hiji paling ditu hiji jadi 4 ya nanti aja nggak apa-apa supaya nanti ibu bapak nanti semangat tolabul ilminya ya sengaja begitu saya pancing dulu itu ya saya pancing dulu iya nanti direspon dulu lihat aja nanti kalau udah dipancing ini bisa datang lagi nanti nah begitu ya kewe kumaha we usah diulam deui moal gitu we lah insyaallah mungkin insyaallah ke depan kita bertemu di PC-PC yang lain nanti ibu boleh ambil judul itu ya silakan. Hiji we orang bocorkeun nya. Urang bocorkeun hiji. Nya. Budak mah ulah eureun diajar sakitu. Lamun eureun diajar budak sok baong. Sabab nu mawa budak baong mah hiji nganggur, 2 teu diajar. Sakitu we. Sanes sakola teu diajar. Lamun budak teu diajar jeung nganggur bakal baong sakitu we. Makanya eta atau satu nih atau engke deui we bulan sok hiji deui ya hiji deui nomor genep sok ka dieu tinggal bulan nyangke deui we wios budak teh naon atuh teu diterangkeun sadayana ge atuh nya mohon insyaallah kayak urang sakedik we ngabahasna nya. Hiji heula nya. Sok. Nomor genep heula kayak aya waktos pasti hiji deui. Ieu ge sami tinggal nu narongton ge tinggal tuh. Nu narongton naroskeun naon sa nomor 2 engke deui we sami. Yang keenam perbaikan secara kontinu atau introspeksi diri, ya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tandur nafsum ma qaddamat ligad. Wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Sering kita Bu. Naon ye anu dinten ieu teh acan aya, apa yang hari ini belum dan itu harus kita coba untuk memberikan sebuah introspeksi yang kontinu. Awas, introspeksi itu pikul saatin, bukan per tahun, bukan. Tongantosan setahun sekali. Ieu mah kedah rutin tiap detik. Ini kira-kira hari ini kita baca Quran enggak? Hari ini kita sudah talabul ilmi enggak? Kalau itu ada yang hilang, maka kita harus memberikan kontribusi yang terbaik. Kenapa? Karena ternyata kalau kehilangan amal soleh, sok teu bagja biasana. Nu biasa ngaji terus henteu eta teh aya nu ical. Itu ada yang tidak nikmat. Ibu, sok biasa sodako, terus henteu da eta teh jauh kabayang we. Asa poe ieu macan pernah atau bulan ieu macan sodako cenah. Karena apa? Karena ada introspeksi yang kontinu.
Dan yang terakhir yang membuat hidup seimbang dan mengaktifkan hormon yang tadi adalah selalu membahagiakan orang lain. Ibu tinggal ka desa kediknya. Tong miwarang jalmi pikeun seuri ka urang. Urang we seuri ka ditu, itu gengke seuri sorangan. Anda memaksa orang lain untuk tersenyum semuanya capek. Pikiran Anda tidak akan sesuai atau tidak akan sama. Tapi kalau Anda sudah tersenyum ke dia, maka dia pun akan tersenyum kepada kita. Anda tidak perlu memaksa orang di sekitar kita untuk pakai minyak wangi. Urang we disengitan sorangan. Kene batur mah, ngarah nu batur teu kaangse da urang ngeseungit. Tah eta vibrasi teh nu kitu, energi teh kitu. Ngan urang mah kudu batur teh kumaha urang wae. Jadi we capek ka urangna, urang we engke ge batur nuturkeun. Cobi geranya lamun ustad ka ibu kemudian tersenyum, da ibu ge jauh milu seuri atuh. Ibu damang, alhamdulillah ustad tuh. Urang kieu we teu sareuri ka abdisna. Nya moal seuri atuh. Tinggal anu gelo sok geura seseurian we. Da sehat we tinggal. Naon sababna? Da anjeunna mah teu mikiran batur. Ya, tuh tinggal bu, tinggal nu gelona sareuri urang. Karena apa? Karena orang gila dia tersenyum, tidak perlu orang lain tersenyum kepada dirinya. Yang penting saya tersenyum pada orang lain. Begitu. Mata enteng hirupna. Sok ayeuna nuju tawaf, ya nuju tawaf. Teu kudu ngritik jelema gigireun urang. Atuh cenah make minyak seungit meuni bararaukeun bae. Urang we. Lamun anu tos nu wajib mah kita pakai minyak wangi. Kalau seandainya kita mau apa? Mau ke masjid supaya nanti tidak ada pikiran kepada yang lainnya. Nikmatna hirup, bagjana hirup nya dipiheulaan ku urang. Engke ge batur ge nuturkeun. Tahadu, tahabu, pasihan heula we ku urang. Engke ge urang bakal mika cinta dipika cinta ku sararea. Ibu-ibu, itu kunci bagi kita semuanya ya. Sedikit memahami, aktifkan 3 hormon tadi, insya Allah kita akan menemui sebuah keseimbangan hidup. Oke, ibadah natos yakin, nyontok Nabi, hidup kita pun diperbaiki dengan jiwanya, insya Allah akan husnul khotimah. Tah sakitu heula menawi Bu Haji.